payunan hidup ayam mama hidup oke akhirat payunan hidup ayam mama hidup didinya aku hidup wajib ada dipunjung sareng dipuja ya eta malah hidup teu kudu munjung ka gunung teu kudu muja ka sagara anaknya insyaallah payunan hidup eta dunia hidup lawang surga hidup kalau di dunia di akhirat aya payunan hidup mangga kali kau kasadayana urang saksena ieu lumangsung acara ngalangkungan acara resepsi acara pernikahan ieu panganten dua panganten bade nyuhun punten bismillahirrahmanirrahim gelis ninggal Andi kasih payunan hidup ayam mama hidup gara pasrahkan hati sanubari hidup dengan sing gede tajus tumarimah kan jadi hidup hidup teh singarumaoskeun hidup kucing di dosa terharu singkir baru kecil gelis anak kasih titipan bising yang hidup wah iya kehidupan wah anu penuh kebahagiaan wah pamungkas ngalihuan laki rabi tah gelis anak karaos ku hidup wiwit hidup dilahirkan wiwit hidup dikandung kudu jadi inung salapan sasi 10 dinten tantos hidup teh seueur nyusahkeunana tantos hidup teh seueur ngaaralkeun mumpang ngelawan bandel kudu jadi induk tah ayeuna mah karaos neng teh ku aa teh kanyaan indung mah dugi kaki wae teh masih kurang raraosanana meuli apa hidup teh anak teh ya kitu deh pengorbanannya jadi bapak ikhlas kesana ringkasna karaos teh hidup dugi ka ieu tah anak kieu mangtong aya keneh mama sareng apa derajat keneh masih anop geura sujud geura minta doa restu geura suhunkeun panghampurana teh jadi mama anak kieu Mama abdi sunakku menuju tina pangkonan salina terasa untuk hanya mama semoga pudak pantangan kahiman salina abdi semungkem dina waktu kia saya sadar abdi dihungkan dihapunten untuk kapatan abdi salapan sasi 10 dinten abdi amina dikandungku mama diasing segala dipiara di kebudak tangkas abdi terpisah senang rumah mama abdi mau ngaruh singkeun ngaruh deket mugia mama luntur kali hapunten seneng bapak tanah mama sakali deui abdi doakeun abdi ngabadi ngagaya hirup rumah tangga sakan abdi teh nangis bahagia dunia di akhirat gelis anak mama kasep anak mama nalangsa galok jeung bunga poe ieu geus disaprokeun ka hidup anak beratna mama gencarkeun hidup anu sakit tapi dan panasaran anak king da aya geuskeunnya kana pilihan hidup berang anak king geus waktuna hidup lungsur tina pangkonan jadi mama padahal anak king gerujuk geura teh akan jatuh diri hidup anak king geus waktu hidup lungsur tangkep mama didoakeun ku mama sareng anak king tangkep geus mama tangkep mama tangkep pelukan anu terakhir karaos ku hidup nangkepna nu jadi indung beratna nu jadi indung kanyaan nu jadi indung tapi itu sanes berarti ulah hidup meninggalkan mama tapi dina anak kita inam hidup kesewasa berang anak kita karaos ku hidup neng karaos gelis isakna tangisna nu jadi indung saking bingasna hidup bisa indung mah masih kena sirang anak king misalnya hidup teh kalau sama apa nah anak king itu apa jadi semangat sun kening mama sun kening mama didinya pintu surga terhidup bismillahan tuhunkan doa tuhunkan insyaallah doa nu dipayunan ku hidup mangga ayeuna mama sun kasih neng mama sun kasih alhamdulillah rabbil alamin Lulus anak kaya asli dari indung teh gini gitu mangga lari ke apa kan
nalika apa pardian neng neng pardian banget cepeng pandangan anu katuhuk binari urat nadi nu jadi bapak cepeng mangga cepeng pandangan anu katuhuk bapak kesalaman katuhuk mangga bapak tuh anu kukawalan kepudiri abdi sedang teh kuasa ucap buah-buah aku bisa kita pak dorong seupami bapak Tuhan kurang kali abdi abdi kini cucu mungkin tidak pakonan karena waktu ini saya isanis abdi mungkin dia punten sebelum opakan abdi wireh abdi para kesisahkan ke bapak orang keskarawos bapak perjuangan kehidupan abdi ku bapak bisa kisah bapak tersendiri saya anak abdi hatur nuhun bapak mugia bapak ini saja kenyusu mugia bapak di papangan di anu agung ketangan hatur nuhun bapak mugia Allah biasa bapak ini milih anak bapak kasih anak bapak alhamdulillah bapak ridhoillahi ta'ala hidup ayo kasih suatu lungsur kena tanggung jawab bisa dibapak bapak didoakan ke bapak anaknya doa bapak boleh diampakkan ke kebahagiaan saya ayo negeri cucu kira-kira jadi dari situ bapak yang lihat ke anak sing kecil bapak dari waktu titip kena musik mariku kurang saya masih ilmu anak berhati ke aku bapak mangga gelis peluk bapak kaset mangga peluk bapak mangga peluk kami jadi bapak kabarat menjadi bapak pengorbanan menjadi bapak anak raus ke hidup bagiannya dilanjutkan iya ku hidup raus mama mertua hidup alhamdulillah gelis anak mama mertua hidup aranom keneh jarak cekir mangga gue kasep sujud mangga